Bismillahirrahmanirrahim. Qala war-rahmanul qudusul ba'ithul muqtadir rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ar-risalatur rabi'atu. Ari risalah anu kaopat eta fitar gibi tetap dina ngajelaskeun ngararesepi salatil jamaati dina salat berjamaah minal ma'thuri anu tetep tina qaul anu ditukil anis salafi nampi ti ulama salafus sholih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala nyariosa atau ibnu Abi Ribah Syekh atau anu janten putra pamegatna Abi Ribah nyarios kana lapad laisa temenang etali ahadin pikeun salah seorang ida sami'a di mana nguping itu ahad an-nidaa kana adan temenang naon ayyada yen ninggalkeun itu ahad salat al jamaati kana salat berjamaah wa qala sareng nyarios al Auza'i nyarios kana lapad la ta'atah henteu aya kataatan eta anu maujudil walidi pikeun indung bapa pitarkil jamaati dina tinggal berjamaah. Wa qala sareng nyarios Sa'id bin Musayyab Sa'id anu janten putra pamegatna Musayyab ma'adana teu pernah ngidinan ma'adana tepati-pati adan saha muadzzinun jalma anu adan mundu isrina dina waktu 20 naonana sanatan tauna illa kecuali wa ana bari ari kami eta fil masjid tetep aya di jero masjid wa an ba'di salafi sareng katampiti sapalina ulama salaf kala nyarios ba'di salaf kana lapad balagha tepi bejana kabdi sadaya naon hanaus etosna kalakuan sareng tingkah eta ida kana di mana butos naon yaumul kiamati ari kiamat eta yusyaru bakal dikumpulkeun sa kaumun hiji kaum wujuhum nu ari pirang-pirang wajana itu kaumun eta kal kawakibi aya bentang nasab teu aya bedana saperti pirang-pirang bentang aduri anu mencorong fatakulu maka nyarios lahum ka itu kaum sa al malaikatu malaikat nyarios kana lapad makanat ma ari naon eta kanat buktos naon amalukum pirang-pirang amal anjeun kabeh payaqulu teras nyaris itu kaumun kana lapad kunna buktos abdi sadaya eta ida sami'ana di mana nguping abdi sadaya al adzan kana adzan kumna maka ngalaksanakeun abdi sadaya ila sholati kana salat la yasghul tingkahna henteu nungkulkeun na ka abdi sadaya naon goiru hasalian ti toharoh. Sumayu syarutului dikumpulkan sa'i ta'ifatun hiji golongan wujuhum nu ari pirang-pirang wajahna itu ta'ifah eta kal akmari teu aya bedana saperti pirang-pirang bulan fatakulu teras nyarios laum ka itu ta'ifah sal malaikatu malaikat nyarios kana lapad makanat amalukum mari naon eta kanat buktosan amalukum pirang-pirang amal aranjeun kabeh fayaquluna teras nyarios itu taifah kana lapad kunna buktos abdi sadaya eta natawaddu wudu abdi sadaya qoblal waqti dina samemeh waktu salat tumayu sarutuluy dikumpulkeun sa kaumun hiji kaum wujuhum nu ari pirang-pirang wajana kaum eta kasamsi aya bedana sapertikeun panon poe fataqulu teras nyarios laum ka itu kaumun sal malaikatu malaikat nyarios kana lapad makanas ma ari naon eta kanat buktos naon amalukum pirang-pirang amal aranjeun kabeh fayaquluna teras nyarios itu kaumun kunna kana lapad kunna buktos abdi sadaya eta ena sama nguping abdi sadaya aladana kana adan fil masjid ing dalam masjid wa kana sareng buktos as-salafu ulama salaf eta yu'azzuna ngabantu itu salaf ba'dhum kasapalina itu salaf talatata ayamin dina tilu pirang-pirang poe ida fatat di mana porotkum ka itu salaf naon at-takbiratul ula takbir anu pertama wa yu'azzuna sareng ngabantu itu salaf ba'dhum kasapalina deui sab'an kana 7 poe ida fatat di mana porothum ka itu salaf naon al jamaatu berjamaah
Qala nyariosaan Nakhoiyu Syekh Nawawi kana lapad kanu bungtos itu salap eta yaraona nekadekeun salap annal masya kana sayatosna berjalan ilal masjid ka masjid fi lailatil mudlimati dina peutingan fi lailati dina hiji peuting al mudlimati anu poek itu lail eta mujibun ngamistikeun itu masya ngamistikeun lil jannati kana asup surga wa qala sareng ngadawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lapad la tazalu senantiasa salam malaikatu malaikat eta tu soli ngadoakeun rahmat malaikat ala ahadikum ka salah sahiji anjeun kabeh madama dina salagina langgeng itu si ahad fi mahalli dina tempatna ahad alladzi anu salat itu ladzi ahad fi dina itu ladzi alladzi anu salat itu ahad fi dina ladzi malam yuhdis dina salagi can nyarita itu si ahad au yatakallam atawa tegesna can nyarita itu si ahad takulu nyarios itu malaikat kana lapad Allahumma ya Allah ighfir muga ngampura Gusti lahu ka itu ahad Allahumma ya Allah irham muga ngarahmat Gusti hu ka itu ahad wa qala sareng nyarios Sa'id bin Musayyab kana lapad man ari sabai jalmina eta jalasa sama sacalik siman fil masjid ing dalam masjid fa inna ma yujalisu mangka pastina ngabarengan diuk itu siman robbahu ka pangerana man fama mangkan teu akuhu ari hakna itu manjalasa eta yaqulu nyarios manjalasa illa kecuali khairon nyarita kana kahadean wasuila sareng ditarosa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma'an rajulin tina tentang hiji lalaki kana anu butos itu rajul eta yaku ma salat rajul alaila dina sapeuting wa yasuma sareng puasa itu rajul annaharo dina sabeberang walakin nahu sareng tetapina saetusna itu rajulin eta layah duru tara adi rajulun al jamaata kana salat al jum'ata kana salat Jumat wal jamaata sareng tara hadir kana salat berjamaah faqala terasnya Dios Ibnu Abbas kana lapad huwa ari itu si rajulin eta finnar tetep aya dina neraka wa ani Syekh Abi Madian radhiyallahu anhu qala nyarios Syekh Abi Madian kana lapad qad ja'anya tadatang ani nabi ti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam naon annal abda sayatosna hamba eta layuk tabu teu dituliskeun lahu pikeun si abda min salati tina salatna itu abda illa kecuali naon mah salat adoro anu hadir naon qalbu atena itu si ahad bihi dina itu emma hada ari kaul eta mahmulun dipanteskeun ala salatil munfaridi kana salat nyorangan ammal ladina anapun ari pirang-pirang jalma yusalluna anu salat yusalluna anu salat itu alladina jamaatan barina berjamaah fa innaha mangka eta sayatosna fa innallaha mangka eta sayatosna Allah eta yajbaru nambal Allah ghaibata man kana teu hadirna jalma goba anu teu hadir itu man qol naon goba anu eueuh atawa goba anu leungit naon qalbu hartina teu hadir itu man naon qalbu manahna itu man bihuduri man kalawan hadirna jalma hadur anu hadir naon qalbu hatena itu siman fayuidu teras ngabalikeun sa Allah Gusti Allah barakatal itma kana keberkahan kesempurnaan alal jami'i kasakabehna payuktab mangka diseratkeun likuli wahidin pikeun setiap masing-masing saeji naon salat kamilatun anu sampurna wa takunu sareng butos naon salatul jam'i salat berjamaah tamatan eta anu sampurna kal jasadil wahid da aya bedana sapertikeun jasad anu sahiji wa an Ka'bil akhbar sareng katampi ti Ka'ab al akhbar anna usaytosna Ka'ab eta qala nyarios Ka'bil akhbar kana lapad ajidu mendakan abdi fi Taurati dina kitab Taurat mendakan anna rajula kana sayatosna hiji lalaki min hadil ummati anu tetep ti ieu umat la yakhiru yakin ngajungkal itu rajula sajidan barina sujud payagfiru tuluy ngahampura sa Allah Gusti Allah li jami iman pikeun sakabeh jalmi khalfahu anu tetep aya satu kangeunana rajul min sufufi tina pirang-pirang barisan salat wa qala sareng nyarios sabatu salaf kana lapad ida qomat di mana diadegeun naon al jamaatu salat berjamaah nadoro mangka ningali rahmat sa Allah Gusti Allah ila qalbil imami kana hatena imam ing kana lamun butos
Nadoro maka ningali saha Allah Gusti Allah ila qalbil imami kana atena imam ingkana lamun buktos eta fihi tetep dina qalbil imam non khairun kahadian rodiya maka tinggal bendu Allah anhum ti itu jamaah wa qabila sareng narima Allah salatahum kana salatna jamaah wa ghafara sareng ngampura Allah lahum ka jamaah. Wa ilam yakun sareng lamun tebuktos fi wa ilam yakun sareng lamun tebukti eta fihi tetep dina qalbil imam naun khairun kaadian nadoro mangka ningali Allah ila qulubil mukminin kana pirang-pirang hatina pirang-pirang jalma mukmin fa ing kana mangka lamun buktos eta fihim tetep di itu mukmin saman jalma fi qalbihi anu eta tetep dina atina itu siman khairun ari kaadian rodiya mangka tinggal bendu Allah anhum ti itu jamaah wa qabil atau anhum ti itu mukmin wa qabila sareng narima Allah salatahum kana salatna itu makmumin ya Allah punten makmumin teh pirang-pirang makmum astagfirullah. Ulangi wa ilam yakun sareng lamun tebotos eta fi tetep di itu qalbil imam naon khairun kahadian nadoro mangka ningali Allah ila qulubil ma'mumin kana pirang-pirang hatena pirang-pirang makmum fa in kana mangka lamun botos eta fihim tetep di itu makmumin sama jalma fi qalbihi anu eta tetep dina atena itu man khairun ari kahadian rodiya mangka ngariduan Allah rodiya mangka tinggal bendu Allah mangga anu hum ti itu makmumin wa qabila sareng narima Allah salatahum kana salatna makmumin wa ilam yakun sareng lamun tebuktos eta fihim tetep di makmumin sama jalma fi qalbihi anu eta tetep dina hatena itu man khairun ari kahadean nadoro mangka ningali rahmat Allah ila istimaihim kana narima kumpulna itu makmumin fi sholati dina salat wa ila qiyamihim sareng ningali kana ngadegna itu makmumin baina yadaihi antara payuneun Allah fayardo mangkaridu Allah anhum ti makmumin wa yataqabbala sareng narima Allah salat tahum kana salatna makmumin wa yaghfiru sareng ngampura Allah lahum kama mumin wa qala sareng nyero salah Habib Abdullah bin Alawi al-Hadar kana lapad la yasmau tenguping al-fadaila kana pirang-pirang kautamaan al-waridah anu awaridah fi sholatil jamaati anu tetap dina ngajelaskeun salat berjamaah wa yatakhalafu sareng ninggal wa yatakhalafu sareng meninggalkeun an hadina itu sholatil jamaah li ghairi udrin karana teu aya alasan illa kecuali samunapikeun jalma anu munafik murtabun anu pinuh ku karaguan qad akhtoa nyata kasalahan si munafik anil haqi jauh tina hak waswabi sareng tegasna kabeneran wa kharajat sareng kaluar min qalbihi tina hatina munafik naon anwaru ta'dimi pirang-pirang cahaya ngagungkeun lillahi ka Allah wali huquqi rububiyyatihi sareng ana pirang-pirang hak sifat ka pangeran Allah allati anu la izzat teu aya kamuliaan eta anu maujudil abdi pikeun seorang hamba wala syarafa sareng teu aya kamuliaan eta anu tatap lahu pikeun si abdi wala sa'adata sareng teu aya kabagjaan eta maujud wala falaha sareng tegasna teu aya kabagjaan eta anu maujud di dunya wal akhirati sareng di akhirat illa kecuali fil qiyami dina ngalaksanakeun biha kana salat berjamaah wal mulazamati sareng ngamayengkeun wal mulazamati sareng ngamayengkeun ngamulazamahkeun laha kana salat jamaah wal mudawamati sareng ngamayengkeun alaiha kana salat jamaah bal balik talana jata teu aya kasalamatan eta anu maujud wala salamata sareng teu aya kasalamatan eta anu tetep Fangdur maka kedah ningali anjin kaifa tingkana kumaha yajhadu mika ngewas alhamdu seorang hamba asu anu goreng bisa hadati nafsihi dina kabagjaan dirina itu abdu wa falahiha sareng tegasna dina kabagjaan itu nafsi tsumma la yubali tuluy teu peduli itu abdu bi khusraniha ku karugianan itu nafsi wa halakiha sareng ku kehancuran itu nafsi wa yatruku tuluy ninggalkeun abduhu ku Allah kana pirang-pirang hak Allah
wa ma sareng ninggalkeun kana perkara aujaba anu ngawajibkeun Allahu kana itu ma alaihi ka abdu bayane ma min faraidihi nyatana pirang-pirang kaparduan Allah nas'alu nyuhunkeun perlindungan abdi sadaya nas'alu nyuhunkeun abdi sadaya Allah ka Allah al-afiyata kana kawarasan wa na'udzu sareng nyuhunkeun perlindungan abdi sadaya bihi ka Allah min darkis syaqaitina mendakan kacilakaan wasu'il qada'i sareng awena pamasti Allah wa qala sareng nyarios aidon deui al-saha al-habib Abdullah bin Alwi al-Haddad fi Nashaihi Diniyah dina kitab Nashaihu Diniyah ba'da qaulihi sallallahu alaihi wasallam dina sabada ucapan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nyarios kana lapad inna sholatal jamaati sayatosna salat berjamaah eta tafdhol ngunggulan itu sholatul jamaah salat al-fardhi kana salat nyorangan bisa berin kalawan 7 wa 20 sareng 20 alias 27 naonana darajat tina arah-arah darajatna faman mangkari sabay jalmina eta tasahala samangsa gagampangan itu siman bihadari bi kana ieu bati ad-dini anu bangsa agama al-ukhrawi anu bangsa akhirat alladzi anu la ta'aba teu aya kacape eta anu maujud bi tahsilihi dina ngahasilkeunana itu alladzi wala masyaqqata sareng teu aya kamasyakatan eta anu maujud fi nailihi dina meraihna itu ladi faqad adumat mangkanya ta gedean masolihdi dina pirang-pirang kamaslahatan agama naon goflatuhu kagaflahanana itu siman kagoplahanana itu siman kapohoanana itu siman waqalat sareng saeutik fi amril akhirati dina urusan akhirat naon rogbatuhu resepna itu siman lasiaman terutama lasiaman sumawana lasiaman terutama wa huwa bari ari itu siman eta ya'lamu apal siman min nafsi tina hatena siman apal kasrota makan alubana perkara yatahammaluhu anu mikul itu siman hukana minataabnya tanah kapayahan wa yuqasi sareng nanggung itu siman minal masyaqi tina pirang-pirang kamasyakatan fi talabir ribhi dunya dina menyuprih kauntungan dunia al yasiri anu saeutik itu ribhi dunya al hakiri itu anu hina wa idza asala sang diman hasilahu ka itu si man minhu tina ribhi dunya hasil naon syai'un sesuatu tafihun anu hina nala mangka meraih si man hukan itu syai'un bitabin kalawan cape kasirin anu pohara nasia mangka poho itu siman ta'abahu kana kacapena itu siman wa'ada sareng ngitung-ngitung siman makana perkara nala anu meraih siman hukana itu mah bayane mamin lebih dunya nyatana kauntungan dunia alfaniyati anu ruksak meraih gunman kana kauntungan jasiman anu gede apala yahsya nahan teu mikasieun saman jalma ya'rifu anu apal siman min nafsi tina dirina siman teu apal hadil ausofa kana pirang-pirang sifat ayyakuna tina yen buktos siman indallahi mugu Allah eta minal munafikin tetap tina sapalina jalma-jalma munafik wa fima sareng apal dina perkara wa'ada ngajanjikeun sa Allah Gusti Allah bihi kana itu emas wa'ada ngancam sa Allah Gusti Allah bihi kana itu emas minal mutasyakkikin nyatana ti pirang-pirang jalma anu migawe ka mangmangan walam yablug sareng teu dugina kabdi sadaya fi jumlati dina sajumlahan perkara balago anu tepina kabdi sadaya an Rasulillah nampi ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naon annahu sayatosna Kanjeng Rasul eta salat Rasul munfaridan tingkahna munfarid wala salata sareng teu aya salat wala salata sareng teu salat wahidan anu sahiji palayaliku makan teu layak bi muslimin ka seorang muslim kamilin anu sampurna naon ayat tasahala yen menyepelekan yen gagampangan itu si muslim fi sholatil jamaah dina salat berjamaah wa yusolli sareng salat si muslimun faridan tingkahna nyorangan payadkhulu maka asup si muslim bil wa'idi dina ancaman asyadid anu kacida beratna alwaridi anu datang fitarkil jamaati dina ngajelaskeun ninggalkeun salat berjamaah wa takuna sareng butos naon salatu salat si muslim eta mukhtalafa anu diikhtilafkeun piha dina salat faqad qala maka nyata nyarios sah Ibnu Mas'ud wa Abu Musa al-Asy'ari nyarios kana lapad punten wa jamaatun sareng sekelompok
Wa jama'atun sareng sakalompok minas sahabati anu tetep di kalangan sahabat radhiyallahu anhu nyarios kana lapad inaman saetatna jalma sami anu nguping siman anida akana adan walam yujib sareng teu nyubadanan itu si iman min ghairi udrin bari teu aya alasan pala salat mangka teu aya salat eta anu maujud lahu pikeun itu si iman wa nukila sareng ditukil naon yatimanu dalika tetegeunana itu kawal pala salata lahu an jama'atin nampi ti sakelompok minas salafi anu tetep di kalangan ulama salaf minhum eta tetep disapalina jamaah atau unari syekh atau wa Tsauri wal Imam Ahmad sareng Imam Ahmad wa kafa sareng pahara cukupna sahabiha ulai ieu anu kabeh naonana kudwatan tina arah-arah dijadikeun panutanana. Allahumma ya Allah wafiqna muga maparinan taufik Gusti ka abdi sadaya li salatil jamaati kana salat berjamaah wa ghairiha sareng liyana salatil jamaah min taati nyatana pirang-pirang taat wa jannib sareng muga nebihkeun Gusti na ka abdi sadaya atakhulufa kana ninggalkeun an hatina salatil jamaah wa fad sareng muga ngajaga Gusti na ka abdi sadaya minas sayiati tina pirang-pirang amal goreng wa sholli sareng muga nambihan rahmat Gusti Allahumma ya Allah ala sayyidina ka Gusti urang sadayana Muhammadin tegasna Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi sareng pirang-pirang kulawargina Muhammad washabi sareng pirang-pirang sahabatna Muhammad salatan kalawan rahmatun najji anu nyalametkeun ka abdi sadaya biha ku itu salatan min jami'il fitan nyalametkeun tina sakabeh pirang-pirang fitnah wal asqam sareng pirang-pirang penyakit wal afati sareng pirang-pirang pancabahaya wa tagfiru sareng ngahampura Gusti lana milik abdi sadaya biha sabab salatan ngahampura jami'ad dunub kana sakabeh pirang-pirang dosa wa tamhu sareng muga ngalebur Gusti biha kalawan sabab salatan anna ti abdi sadaya ngalebur al khotiati kana pirang-pirang kasalahan wa taqdi sareng muga nyumponan Gusti lana ka abdi sadaya jami'al hajati kana sakabeh pirang-pirang pangabutuh wa tarfa'u sareng muga naikkeun Gusti na ka abdi sadaya ngangkatkeun Gusti biha ka na ka abdi sadaya biha sabab itu salatan ngangkatkeun a'la darajati kana pangluhurna pirang-pirang darajat wa tubaligu sareng muga nepikeun Gusti na ka abdi sadaya biha sabab salatan nepikeun aqsal ghayati kana pangtebihna pirang-pirang ujung pangtebihna pirang-pirang cita-cita mangga min jami'il khairat dina sakabeh pirang-pirang kahadian fil hayati dina hirup wa ba'dal mamati sareng dina sabada maut ya rabbi pangeran abdi ya Allah wahai Allah ya mujibad da'awat wahidat anu ngajabah kana pirang-pirang doa subhana rabbika maha suci pangeran Gusti Rabbil izzati anu ngurus Rabbil izzati anu ngagaduan sifat kamuliaan amma dibersihkeun amma jauh tina perkara yasipuna anu nyipatan munafikin kana amma wassalamun sareng ari kasalamatan eta alal mursalin muga tetep kasadaya utusan walhamdulillahi rabbil alamin tamat naon ar-risalatur rabi'ah risalah anu kaopat allati anu allafa ngarangha kana risalatur rabi'ah sal alamatu jalmi anu banget berilmuna al arifu anu ahli ma'rifat billahi ka Allah al mannani anu ngengingkeun anugrah maulana tegesna dunungan abdi sadaya as-sayyidu Ahmad bin Sayyidi Zaini Dahlan afa muga hampura sallallahu Gusti Allah anhu ti as-sayyid Ahmad bin Sayyidi Zaini Dahlan amin muga nyubadanan Gusti kana doa abdi sadaya alhamdulillah wa syukra ala ni'amillah untuk kajian kitab Arba'ur Rasail ini Al-Fakir telah mengkhatamkan atas taufik hidayah inayah Allah. Semoga bisa bermanfaat untuk para pencinta ilmu dimanapun berada, bermanfaat bagi diri, bagi keluarga, bagi umat muslimin muslimat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mohon maaf apabila ada tarkiban, ada penjelasan yang kurang berkenan, pembacaan yang salah, itu murni daripada kebodohan, kealfaan Al-Fakir. Kalau memang ada benarnya itu murni hidayah taufik dari Allah Subhanahu wa taala, dan insya Allah akan dilanjutkan pada kajian yang selanjutnya, yakni kitab Sarah
sulamun najat. Sekian dari Al-Fakir, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wa ma taufiqu illa billahi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.